Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para mitra anu mulia wilujeng tepang dangu sareng Mang Jaya saparakanca. Anu mana Mang Jaya saparakanca bade neraskeun carios nu katunda kamari. Nyaeta para wargi sadaya riwayat Kangjeng Nabi Ibrahim. Anu mana para wargi sadaya Kangjeng Nabi Ibrahim kamari teh atu mundut persetujuan ti Siti Saroh sangkan anjeunna nepangan tiasa nepangan kanu janten putra sareng kanu janten geureuhana di hiji tempat nu dikandunkeun teh kitu para mitra. Gitu di antawisnanya. Momentah kirang langkung parantos duwi kadinya malah satos keng widi ti Siti Saroh Kangjeng Nabi Ibrahim parantos berangkat nuju ka tempat anu baheula waktos dipicena Siti Hajar sareng Ismail teh. Namun heran ayeuna mah parantos rame di eta tempat teh. Parantos rame para wargi sadaya malah ayeuna mah aya seueur jalmi-jalmi di dinya oge jadi sibuk we rame cenah para wargi. Aya jalmi nu bumen-bumen kitu nya. Malih mah cenah para wargi kaing keterangan kaayaan Siti Sarah sareng Ibrahim teh dina kaayaan pokona mah senang we kitulah. Teu malarat kitu para wargi sadaya. Duwi kadinya nya malah mah Ibrahim tumaros ka hiji warga di dinya. Barang Kangjeng Nabi Ibrahim tumaros dijawab ku warga di dinya. Oh salira teh nuju milarian Siti Sarah sareng Ismail panginten. Tah leres pisan. Sim kuring teh aya paribasa jauh di jugjug anggang di teang. Aya paribasa leueur kunang iteuk poe kunang damar. Atuh reka neang nu jadi pamajikan jeung nu jadi anak. Oh janten eta teh bojo salira sareng tuang putra. Yaktos pisan. Upami dipercanten masim kuring teh wastama Ibrahim. Kitu para mitra atuh. Langsung ngaharitage kaayaan Siti Hajar sareng Ismail haritage para wargi sadaya dituduhkeun di mana ayana. Kaleresan atuh. Tuang rayi sareng tuang putra manuju ngangon di ditu. Mung rada tebih. Mangawe geura jugjug ti dieu tah. Teras ti dieu jalana ka dieu tah. Cepet nuju ka palidinya tah. Nu dituduhkeun ku sim kuring. Mangga ulah pungka pengkol. Kitu para mitra sadaya kinten-kinten nama. Akhirna para wargi anu mulia setelah dikatakan bahwa keduanya ada di suatu tempat, ada di suatu dataran, sedang menggembalak ternak, yaitu kambing, Ibrahim datangi tempat yang ditunjukkan oleh orang itu. Akhirnya bertemulah Ibrahim dengan anak dan istrinya di suatu tempat yang dinamai sekarang Padang Arafah. Para mitra sadaya, taya numutkeun carios atuh para wargi sadaya Kangjeng Nabi Adam sareng Siti Hawa oge pendakna teh di Padang Arafah. Sabada Kangjeng Nabi Adam sareng Siti Hawa diusir para mitra sadaya ku Allah nyaeta ti sorga nyata titah turun ka dunya atuh Kangjeng Nabi Adam numutkeun carios teh cenah ragragna teh di daerah India sedengkeun para mitra sadaya Siti Hawa ragragna teh atanapi turuna teh ayeuna mah para mitra sadaya di daerah Jeddah. Malah nami Jeddah oge eta istilah Jeddah teh eta teh nami sapi sareng nini cenah Jeddah teh. Anu mana para mitra sadaya nini eta ditujukeun ka Siti Hawa. Nini sakumna manusia. Kinten-kinten demi kitu para mitra. Kira-kira demikianlah gambaran-gambarannya. Sekarang juga
Nabi Ibrahim bertemu dengan Siti Hajar setelah dibuang di satu tempat yang namanya sekarang Mekah, yaitu dia menuju sedang menggembala di daerah Arafah, ketemu dengan Kangjeng Nabi Ibrahim. Kumaha atuh para mitra, sono namana taku, sono kabina-bina panggih jeung nu jadi anak pamajikan, atuh pertemuan yang mesra cenah para mitra. Maklum sudah sekian tahun konon berpisah, bertemu dalam keadaan sehat walafiat, gembira dan bahagia, jauh berbeda dengan saat berpisah beberapa tahun yang lampau. Mereka serentak bersama mengucapkan kalimat-kalimat membesarkan Allah, mensucikan dan memuji Allah dengan ucapan-ucapan Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Setelah matahari terbenam, panas terik sudah berganti dengan udara senja. Ibrahim bersama istrinya Hajar dan anaknya Ismail pulang ke Mekah. Mereka berhenti di suatu tempat yang sekarang dinamai Musdalifah. Upami di Al-Quran para mitra, nami Musdalifah teh disebat nate Masy'aril Haram, di mana mereka tidur karena lelah. Saat tidur sejenak itulah Ibrahim bermimpi bahwa Allah memerintahkan Ibrahim untuk menyembelih anaknya sebagai kurban. Setelah bangun, ia membisikkan kepada anaknya Ismail, "Hei anakku, aku bermimpi diperintah Allah untuk menyembelihmu. Bagaimana gerangan pendapatmu?" Kumaha jawaban Kangjeng Nabi Ismail para wargi sadaya? Sabada nu janten ramana cumarios kitu. Sabada nu janten ramana cenah rek munggel jangga dirina. Sabada nu jadi ramana cenah reka nelasan dirina. Jawaban Nabi Ismail para mitra sadaya tanpa ragu-ragu menjawab, "Wahai Bapakku, laksanakanlah apa yang diperintahkan Allah itu, dan aku tetap taat dan akan tabah insya Allah." Kalimat yang tidak ada taranya di atas bumi ini. Pertama, kalimat yang keluar dari mulut seorang bapa. Kedua, kalimat yang keluar dari mulut seorang anak. Ngaso heula, ngaso heula, ngaso. Para pendengar yang saya hormati, mari kita lanjutkan kembali kisah ini. Kisah Nabi Ibrahim. Tadi juga disebutkan, kalimat yang tidak ada taranya di bumi ini. Pertama, kalimat yang keluar dari mulut seorang bapa. Kedua, kalimat yang keluar dari mulut seorang anak. Ketabahan bapa tidak kurang dari ketabahan anak. Sedangkan ketabahan anak juga tidak kurang dari ketabahan bapaknya. Ketabahan yang hanya dimiliki oleh orang yang penuh iman dan penyerahan diri kepada Allah. Sekalipun sebelumnya Ibrahim dan Ismail sudah sering diuji. Sering diuji. Ibrahim sudah diuji dengan pembakaran di tengah gejolak api. Ia tabah dan akhirnya selamat. Ismail dan ibunya sudah diuji, ditinggalkan sendirian di tengah padang pasir, tanpa bekal dan tak ada manusia. Keduanya tabah dan selamat pula. Sekarang keduanya diuji dengan ujian yang lebih berat, yaitu dengan mata pedang sendiri. Diperintahkannya menyembelih leher anaknya yang sangat dicintainya itu, yang baru saja berjumpa setelah berpisah bertahun-tahun lamanya. Keduanya pun tabah. Tabah karena itu adalah perintah Allah.
Sungguh tak ada sesuatu yang lebih besar dari keimanan di alam yang luas ini. Satu cobaan yang maha berat dan maha hebat. Sejak muda Ibrahim bercita-cita untuk memperoleh seorang anak. Setelah mendapat anak, dengan susah payah dia mengembara bersama anak itu untuk menjalankan baktinya terhadap Allah. Sekarang sudah amat tua mengharapkan betul anaknya akan menjadi penerus, menjadi penggantinya. Anak itu diperintahkan Allah untuk disembelih dengan tangannya sendiri pula. Bayangkan kalau kita terjadi seperti itu, bagaimana kira-kira? Tapi karena Ibrahim, kumargi Kangjeng Nabi Ibrahim jalmi anu iman, ka Allah anu nyiptakeun sakumna ieu alam. Oge Kangjeng Nabi Ismail pon kitu keneh, kasebat jalmi anu iman. Duanana oge percanten yen eta parentah Allah kedah dilaksanakeun. Keimanan dan ketaatan Ibrahim dan Ismail terhadap Tuhannya sanggup menjalankan yang demikian itu, ataupun yang lebih berat daripada itu, kalau ada. Keduanya bersikap untuk menjalankan perintah itu di saat itu juga. Keduanya berangkat menuju suatu tempat di daerah yang berbukit-bukit, di kaki sebuah gunung, yaitu daerah yang kalau sekarang disebut Mina. Tuh, para mitra sadaya, janten ieu teh para wargi sadaya nu angkat ibadah haji nyusur tapak para mitra sadaya. Nyusur tapak perjalanan Kangjeng Nabi Ibrahim sareng Kangjeng Nabi Ismail. Mangga urang teraskeun deui. Satu acana dugi ka tempat anu dituju para wargi sadaya. Di tengah jalan anjeunna mendakan atuh salah sawios jalmi anu ngahaja di dinya nanyakeun maksud sareng tujuanana. Arangkat duaan teh. Bade kamarana ieu teh? Meni arangkat duaan kieu. Ku Kangjeng Nabi Ibrahim dijelaskeun sajelas-jelasna. Ye nama anjeunna kenging parentah Allah kedah cenah nelasan nu janten putrana nu katelah Ismail. Aduh. Ulah kitu, Om. Eta teh putra kitu-kitu oge. Moanya bapak maihanu jadi anak. Ulah kitu, Om. Ulah. Geus puguh ieu teh parentah Allah. Ku kami kudu dijalankeun. Encep Ismail ulah kersa ieu. Ditelasan kudu jadi bapak. Encep mah panjang keneh lalakon ieu. Angguran mah ieu ayeuna mah gerak lumpat ka ditu. Ulah kersa ditelasan kudu jadi bapak. Ulah ieu lalakon encep panjang keneh. Encep mah boa encep mah kete bakal jadi anu. Mangkani encep ayeuna ngawasa talaga jam-jam sareng tuang ibu. Pibeunghareun teh encep. Mending lumpat ka ditu. Kumaha jawaban Kangjeng Nabi Ismail? Ulah ngahalang-halang kana paniatan kami duaan jeung nu jadi bapa lantaran ieu parentah Allah. Mung sakitu-kituna cenah para mitra jawaban teh. Atuh bagaimana selanjutnya? Orang yang melarangnya dengan berbagai alasan dengan larangan itu. Ibrahim dan Ismail percaya bahwa manusia itu adalah iblis yang menyamar sebagai manusia dan memberi nasihat. Iblis itu dilempari dengan batu berulang-ulang sampai akhirnya mati. Di suatu tempat yang sekarang disebut Jumrat Ulo. Tetapi jumroh para mitra. Jumroh Ulo. Didinya aya jumroh Aqobah Ulo sareng Busto. Kitu para mitra eta teh tiluanana ge sami. Iblis anu nyiliwuri minda rupa jadi manusia. Usaha maruhana ka Ibrahim sareng ka Ismail sangkan cenah para mitra sadaya ulah ngalaksanakeun eta parentah Allah. Tapi kumargi duanana oge parantos tigin
parantos tigin, parantos percaya sagemblengna yen eta parentah Allah. Moal samata-mata Allah mere parentah lamun teu aya tujuan anu mandiri. Kitu kinten-kintenna para mitra sadaya, ngaso heula, ngaso. Mari kita lanjutkan kembali para pendengar yang saya muliakan, riwayat Kangjeng Nabi Ibrahim itu. Setelah perjalanan diteruskan dengan jarak kira-kira 400 meter dari tempat itu, datang pula seorang manusia lain yang juga melarang dan menasehati agar perintah itu jangan dijalankan dengan berbagai alasan pula. Ibrahim dan Ismail kembali melempari orang itu berulang-ulang dengan batu sehingga lari, karena itulah iblis yang datang menggodanya. Setelah berangkat dengan jarak 400 meter pula, datang juga orang lain. Kembali Ibrahim dan Ismail melempari dengan batu, yaitu tempat yang sekarang ini dinamai Jumroh Aqobah Ula Sareng Busto. Itu para mitra sadaya, kirang langkung nama. Akhirnya Ibrahim dan Ismail sampailah di suatu tempat, di kaki sebuah bukit yang tinggi, yang sekarang dinamai Bukit Malaikat. Eta tempat teh ayana di Mina. Tah upami para mitra sadaya angkat kaditu naroskeun palih mana Bukit Malaikat teh cenah kitu para mitra. Tangke biasanya kumutoibi sok dituduhkeun di mana kinten-kinten Bukit Malaikat. Tempatnya di Mina para wargi. Di sana di mana Ibrahim akan melaksanakan perintah Allah dengan menyembelih leher anaknya, yaitu Ismail. Keduanya sudah bersiap. Ibrahim telah bersiap dengan pedang tajam yang terhunus di tangan kanannya untuk menyembelih, sedangkan Ismail sudah bersiap merebahkan dirinya di atas sebuah batu besar, membukakan lehernya untuk siap disembelih oleh bapaknya. Sekadar untuk sedikit meringankan beban penderitaan batin dari kedua manusia besar itu, Ismail mengusulkan kepada bapaknya agar mengikat kedua tangan dan kedua kakinya, dan agar baju yang menutupi badannya dibuka saja, lalu ditutupkan ke wajahnya sendiri. Ia usulkan pula agar perintah itu segera saja dijalankan, dengan mengasah pedang lebih dahulu agar lebih tajam, supaya tidak begitu lama akibat yang timbul karena penyembelihan ini. Waktunya habis. Para mitra sadaya, waktosna seep. Rupina dugi kadieu bae heula riwayat Kangjeng Nabi Ibrahim atu para mitra sadaya dina bagian ka-12. Insyaallah enjing urang teraskeun deui. Ulah kirang-kirangnya ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.